Kamarana nya ieu barudak rek mita ngaterkeun ieu. Beres pagawean can? Geus euy, alhamdulillah aing teh. Udah sakaluman kiari geus pagawean beres teh. Atuh, euy ka mana teh lah? Kurang ingat duit taman ya. Iya we kurang pok lah ya. Jangan, ini punya orang lah. Eh, atuh. Janganlah, ini Ayo, punya teh. orang, kita cari uang yang lain. Ya. Ayo gaskan. Uy, sap sap ini. Aing sager nanti euy. Sugane atuh aya pemilikeun euy. Heuh, sugan aya milik atuh naon ngater-ngaterkeun naon atuh. Tah kitu lah. Pemandangan genah lu ah, ayo cuci mata. Ngan awe hese. Ngan awe hese. Tuh kebenaran euy, itu barudak aya euy. CS. Dieu. Wah, iya duit lagi. Gas ah, gaskeun lah. Wah, kebenaran CS. Rek kita panganterkeun ieu ka Imam Amir. Siap lah. Gasan Ki. Ayo gas. Gaskeun ah. Mantap. Aya duitnya dia nelpon. Sok we teh mah ngarobrol duanya. Gagah sih eta. Abi mah ya da beja-beja. Bisnis wae abi mah tuh dah. Nya. Ya halo. Wuh, itu aya si CS. Oh, oh, bener si CS euy. Beneran euy. Aing helikopter harga 50 juta mah da murah. Mawa naon eta? Bae. Ada butuh nu batur, nu batur, nu batur mang, nu batur. Mang nu batur. Nu batur mang. Aduh batur, aduh batur, aduh batur, aduh. Aduh, aduh, aduh.